Lujeng tepangdangu serang acara watuh dongeng enteng. Wang Jaya sapara kanca badan raskan lanca dongeng muka tunda cerios nyamung judulnya eta Cipalon Inung karya Kiliksa. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, atuh dongeng teu upami telepat parantos dugi ka nalika Mimin istrina Darta harita teh para wargi sadaya. Aya maksud sareng aya maksud bumi rencana parantos naon teh janji pasini pasang subaya sareng juragan Sugana bade tepang gitu nya mah urang teraskeun kumaha terasna ieu dongeng. Atuh Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun wilujeng ngadangukeun cerios nyambung judulna Cipalon Inung karya Kiliksa dina bagian ka-41. Urang tuna lampah na Mimin. Ayeuna urang kocapkeun karto. Geus aya di imah Sugana. Harita geus aupir beres masak, malah geus ditunaan dina meja makan. Karto geus nyaho yen rek dahar teh kabehna limaan, saya gite cukup keur limaan. Barangkeur jonjon-jonjon di dapur kolotrak aya nu ka panto. Tuluy kana geus sorang ngempang dina ubin, sora sapatu meni trok-trak. Serongkan lawang dapur ku karto direret. Ngana jerit teh kadengen ngajerit ruwasin. Koreng yati nu kakarabalit tisa pola malena ruwas lupola laki dapur. Bawit karadak pikasiun beretak yati lumpat dari kaluar. Atu karto ruwasin gancang nuturkin kaluar. Misi yati ngeributkin kanulian. Untung lia oge hari tetegis balik kakara asup ke lawang pakarangan. Rengyati urung berit sepa awak meleper. Ayah naon yat? Mas gausien jengguguk kunaon lah. Lia tumanya beri melong hatena ruas nampo adina kitu. Teteh, ayah lalaki goreng patut di dapur. Bungut napi ka siun ini. Bilir nagi meni matak gila. Siun abdi mateteh. Cekyati. Bari ngungkupan bungut tipe perekat bakat ku siun. Ah. Mustahil dipercaya teteh mah, yurang teang. Lia ngalengkah tapi dihalangan ku Yati malah maharita ge dipuntangan lingmina. Ulah teteh, ulah diteang ku urang, mending oge. Urang lapor ka polisi bisi bangsat nubade babadog. Kitu cek Yati. Ah, kayulah yurang teang, udah mau naon-naon. Akhirna Yati jeung lancik na maksakeun arasup deika imah. Tapi di lawang hareup pasaranog jeung karto nu jauh keneh geus nyerenge seuri. Pok miheulaan nyarita bade rempuh hormat pisan.
Hilu jeng sumping nanglia, nyati, mangga kelebet sing raos-raos. Ulah sieun atawa napi rowas margi mang sanes curig. Mang jani biasa. Kitu cek karto tuluy sapipina. Daru masa bogo-bogo pikasieun tapi ieu teh nyeri hate da geus kitu kanyataanna. Iya jeung yati heran ngadenge kitu sabab karto geus nyaho kana ngaranna. Red dumanana ngaranna deukeut panto. Padahal ngelong ke karto dengan jenteng deket meja, sikap nak tetap sopan itu matak izin. Saha anjin tesaknya nak, jeng naon sabab nak ayah di dia. Culah ngunting, pok gerak caritakan. Narek babadog atau warek naon? Dia nanya bari ngeleper. Duit pias sabab siya dengan karto memang matak keun, sabab dadegan karto kekerajan duit nakaran. Waduh neng, ulah nyangkan tu puku ke emang. Jadi neng tu acan uninga. Nya iya nungaran karto pada melenggal nu diangkat ku juragan Suganda. Mang aja dongkap ke dia kanggo ngabelaan neng sareng tuang ibu. Gitu nu selaras nama neng. Cek karto dari anaker. Timiti iraha digawe di dia da apa maka Jakarta. Leres. Leres pisan tuang ramah teke Jakarta. Malima ke Jakarta ngaja nepa mapagen mang. Mang tepi orang damel di dia, tak ayana, mang perantos ngawitan ngejalankan tugas. Tuti ngadi dapur, sedaya perantos beres. Tuangan perantos sayaki. Eta sedayana hasil berdomelan mang, tak gitu neng. Karto nunyuk kapal bah dapur. Atulia menikrung tuwe ngareret kayati, ngareret ukur colohok, temilu nyarita jajantung ratu geni si nempo karta. Upang benar gitu, kemana apa ayuna gering gaya? Lia nanya deui panonitip ka karto. Tadi teh angkat, saurna teh bade kaci apit. Lepang antara rencangan anak. Kupina sekedap deui ke sumping, jang nyaurkeun moal ami saurna teh. Oh, gitu namun atuh mang, upami leres gitu mah abdi binga. Punten we abdi sareng pun adi tos luka kelanyap ke sepuhnya. Margi teh terang abdi teh. Cek Lia bari tului asup ka topas. Sungkrong ajak sasalaman gap ku karto di tempanan bareureun ku hormat naker tetela sikep nama tak pikar sepun. Ah, sabijos neng. Mang tu nyeri ate. Berki rumaos kata bunget mu pikat te pikar sepun. Jantan dia teh bunget pikar sepun ate pikar sepun porop. Keradak jika bunget cori kuris. Tapi sing percanten neng. Ate mang mah untuk keradak, untuk pikasianen. Ya mah kia sote akibat kecelakaan di laut. Jaka bungkur mang teh kasep. Buka jenten sok jauh-jauh-jauh para mojang nu gerilis, neng. Cek, kalau tak te asa-asa nyaritana. Bari tumai sora-sori atuh rumpok itu mahyati dia teger dari haten. Tui ngajak sasalaman bari ulu, tapi tuan yu nyarita ukur moloho. Oh, kutante kitu dupi para mojang nu gerilis teh. Nur margina muda-guna kamamang, bobohen. Cek ria bari seri. Ayo nama ngerasa regrik jeng hatena teger. Saneh pokok, neng. Nangin kolon. Beda sok diuruyan ku emang. Atau sejepitik itu ayah mengewalin ke emang. Beda ku emang sok dicoconan. Bupokon mantu ayah untuk ke emang, mang. San bupokon ke emang. Karto siri dui. Ih, mama sudah nanaon. Yuk aturan kalabat. Abi mah penasaran anaknya mamang terus masak. Mia tului asup dari katengah ima. Dituturkan para mitra sadaya kuyati. Atuh karto ge atohun manehanan ge nuturkan kajero. Tekun silila ges terpi ka dapur lia jeng yati colohok bengong asa te percaya kana tetempuanan. Lantaran di dapur jadi rapih bareres bersih pika betahun. Red kana meja makan ges ngebarak pasakan salengkepna. Dan kalibrak dalahar lia jeng yati silih reret tului silih ungukan hatena ngemplong. Waduh pun tenen neng beli pasakan mang kirang raos. Muki kersanga ama lume. Narki mang tu ayah katiasa. Mung sakit tu butos na. Mang saja nampi upami neng kersanga buruk amang. Nah kedeku mau upami masak itu. Cik karto ngehanap-hanap kin mani. Sabab besi pasakan na terulu jengkar sepula warga Sugana. Kemang kartonya ada abdi mati acan ngerawasan. Kula wakarusu ngapeskin salira. Margi upami milih kana rupi nama kawas-kawas raos pasakan teh. Nanti mana balanya namang?
Dati mah tadi mah teh acan balanya. Sampai mana artosna da ibu mah teu ninggalan artos kanggo balanya. Neng narok eta. Apaan di tuang Rama? Tadi di pasian secekapna. Mah ngajak belanja ke pasar dan leres tuh. Jepungin tuh ayah saat-saat teu acan teh aya naon-naon. Mah ngajak ke pasar ieu kaku sampi belanja. Jawab Karto bari burung rewat, burung reus manehna geus bisa ngajalankeun tugas di rumah. Mohon atuh ari kitu mamangnya, mang atuh lajengkeun bilih aya nu teu acan rengse abdi bade disalin heula. Iya, tuluy ngaleos ka kamarna ia tigi nuturkeun pandiri. Ari Karto sok ka dapur nuwikeun hanca pagaweanana bari ngupat ceuh hatena. Untung aing itu pada maredong oge, sabab pasti si Neng tesiaun. Lupa beruit aing membuat tanah sakit, moro-moro budak ngajan kerotin malbun lusawan. Tapi ah kembai, tekul nyeri hati sabab ku jalan kia aing bisa nyumput di ucaan. Ngeran ganti Karto belum aing jadi kitu, tagegog. Banget ganti jadi kia ngan tepung jengen wawoge, lah. Najan tepung jengen wawoge muanya hongan ka aing mual apali. Ku jalan kitu aing bebas tina buronan polisi, ya. Kitu cek kepikir Karto. Sabab belajar geus taun-taun kabur ti panyara, tetep wae Karta ngarasa hariwang, bisi polisi masih keneniangan ka manehanana. Mari digawe Karta nginget-nginget kana kajadian geus kaliwat. Bereh lalapur yang si Gober kacipta doi muni asa kakara kamari sore kajadianana. Sakabe kasara-saraan wajib kepengaraan kumalangkan keneh dina ciptaan. Untuk lengit tina pikiran. Kaayaan di luar para mitra beki berang panon poe geus condong mulon. Kira-kira setengah tilu torojol ayah datang horeng eni. Anak cikal sobana buka kara balik tas kuliah. Tikung silila disosol kubuwati buka kara ulang tas ngerengsekan urusan organisasi. Atuh jadi kumpul pula warga buwati teh di imah radahan itu teti isen ting jika tadi. Sanggeus disalin sarta geus reureuh kacape buwati diuk di tengah imah. Eni mah capean pisan datang-datang teh teu malire naon-naon tuluy ngagoler di kamarna. Sadaya nu masak di dapur, saha nu hideung barang gawe teh? Apan biasana mah taraya nu hideung saurang-urang atuh geus teh? Dititah sok kalah kana malang tapi keun bae cenah dialajar jaga perih. Cek hate buwati kop kana kepet. Terusnya geberang dadana kerasana bayung yang. Kerkitu torojolia nyamperkeun gek diuk dina korsi paharup-harup jeung indungna. Katupu biar marah main lantaran gede harapan di imah bakal tentrem mual aya paceng kadang jiga nu meulis-meulis. Aya naon lia? Katempuan aku ibu jiga nu mangih ka bunga geuning. Buati nanya bari neuteup hatena heran. Apa tuh sumping nanging ayana angkat deui ka Cihapit? Mungkin mah ya periyogi ke Pak Joko teh ya bu. Pelaksana nusok seserangan serang apa. Dengin damu alami seurna teh sekedap dige sumpi. Nawan perlu nanya rita genuk itu dia. Dages teu aneh atuh kitu wae. Bapak maneh mah keun bae dages biasana. Jumpeng nyokotkeun cain teh. Ibu hanaan yang nginum. Cik buwati kawasnu tepati malire. Kana kaayaan anak jeung salaki. Penghargaan jeung numawa karep sorangan. Hatelia nyentuk dinginahun tapi ka inung mah teu wani baha leos init ka dapur tepung silila geus balik deui bari mawa cayeun teh. Mana bu? Cenah gek diuk deui. Saha nu hideung masak di dapur? Pan biasana mah tara aya nu daek jeung deui salusna keur cai teh yeuh. Entehna meni pika beteun kieu. Mun Karto bu mali mah aya nya ieu pisan nu bade disamungkeun ka ibu oge. Jawab dia bari neuteup. Buati meuning ngajeung hokpok nanya deui rek nginum ge jadi teu tulus. Hah? Saha? Saha Karto teh? Di mana aya nu ngaran Karto? Padahal nu dipesen ku ibu teh cenah apa di Jakarta. Ayeuna parantos ngawi teh ngadamel di urang bu mali mah tos beres nyayagikeun ka tuangan. Jadi ibu perantos badai non teh hoyong tuang mah tiasa teras tuang bu berapa ratus sayagi. Cek lia bari nunjuk kadap ke kamar makan. Nah iya lia di mana ini Mang Kartona?
Itu di dapur bun aja beberes. Iya, Nyonya. Oh, syukur kan bayi atuh. Ada geus anu digawe mah. Dahar mah engke we mun bapa maneh geus datang. Hayang ariung capek kene ongkoh ibu teh. Cik sampeurkeun heula Mang Karto, ka dieu sakeudeung kitu. Mangga, Bu. Leos lia ka dapur. Dipuri sinina geus balik deui barang jeung Mang Karto nu popoyong kodan bangun ajri. Kumuwa teh dititip bari calangap ka wasnuruwas yeuneun nempo beungeut Mang Karto. Gek Mang Karto diuk memeh ditanya teu wani nyarita. Atu irah datang Mang Karto. Buat ikaku keneh nyaritan. Jajang pun ratung tutung bulan panyana teh pagawe lalaki nu dijanjikeun ku sugana teh kasep jeung urang keneh ari pek teh kolot jeung matak pikasieun. Oh nempe tadi kan kirang langkung setengah dinten. Atuh nuhun abdi engkel. Dianten apunten upami abdi kirang sopan. Darumaos kirang tata, kirang titik, kirang duduka priyoga. Malu abdi mah jalmi bodo. Cek Karto, bari cek kata launan geus kitu tungkul deui. Teu nanaon mang katarima aku kuring. Syukur ari daek mah digawe di dieu nya. Lantaran kuring teh geus bosen nyaman pagawe teh teu aya nu daekeun saurang-urang acan ogek. Ayeuna aya mamang, muga-muga we kasusah jeung karibeuh kuring bisa katulungan. Pek digawe sing apik jeung taliti. Barengan ku rasa tanggung jawab, kuring mi hape barudak nu tilu nya, pangguruskeun kaperluanana sapopoe. Sabab kukuring deka urus. Ujuk sumangka kan. Nah, bayu kedah dijalankan ku abdi tangtos mau beri dipumpang. Abdi perantos janji kacurakan pamegret yang badai setia. Margi abdi teh asa kau tangan budi ku anjena teh. Nu perantos nulungan ka abdi nusangsara. Upami itu ka pendak kucurakan mah. Tukaku mana si babdi. Buatin janten garong atau napi copet. Dabuhu abot ngayunan kairupan nusing sarwa sesah. Komo ka abdi nubatan sakieu, jalmi teh bujeng-bujeng kersangangkeun, dicaketan keun lalumpatan sieuneun kan, tak kitu. Cek Karto daria pisan ngomongna. Memang kitu kanyataanana Karto teh paramitra. Tebung tetepung jeung sugana mah teh kumaha saterusna, tangtu bakal ngalaman lalakon anu leumih beuri. Nah,
syukur atuh syukur pisan ari kitu mah, tapi kumaha atuh lalakon mamang nusanyana? Kumaha mimitina pangna bisa tepung jeung salaki kuring teh? Cing caritakeun sakalian itung-itung perkenalan. Buati penasaran. Samemeh Karto nyerita Jujul Yati jeung Eni sabab ngadengin ngobrol bangun dinas di patengahan atuh meni jadi ngariung. Oh, janten juragan oyong terang lalakon aki. Ya puguh we atuh. Cing sok dongengkeun. Kieu lalakona teh kan. Waktos abdi luntang lantung di jalan bypass di Jakarta. Abdi perantos eep harepan. Margi bek bekal perantos eep artos untuk gaduh. Durang nu tiasa diijan tos eep. Sedang kini dama apan untuk tiasa liren. Pengulin serang ngadamel sami bae peryogi kana neda. Atu abdi teh bingung. Bagi kangalaman jajalu bakat ku lapar. Margi dua dinten untuk mendak sangu pisan. Nyadi nahiji bengi, abdi lelim pangan sisi jalan. Jalan bypass, beri untuk pukul tujuan. Barang nuju jong-jong-jong-jong, kakuping ayah nu menta tulung, lajeng diburu. Si orang ayah nu tarung. Niji pameget gandang, nuju dirempuku dua. Sakilat abdi terang, yen anu ginding teh, tangtu nuju didotot, ditodong ku dua penjahat. Untuk panjang emutan abdi teharita getras weta tandang. Mu airna eta jami ketulungan ku abdi. Orang nu ditodongna teh juragan Suganda di Bandung. Abdi bingah nu taya papadana. Tiasa tepang sareng beraya. Nya tiarita juragan Suganda ngajak ka abdi supados kersa ngadamel di dieu. Dasok senos abdi nyariosna kieu abdi lami di Bandung jenten basa Sunda abdi tiasa namung ieu logat nu tiasa dipiceun kieu. Jakarta, mari pepeta nerangkin lalakon pangetepung jeung Suganda. Jadi kitu nih di bapak baru dak teh kungsi ayan nodongnya. Buati ruas ari ngadengi kitu bisi salaki cilaka. Mun kan. Nanging jantu naon-naon ukur berang sekedik. Janten berengap sekedik itu langsung kai jalan arto sekedik mau direbut dina sakur sang dompetna. Langkung dikitu mak entok dan jahatna kelabur sieun ku abdi. Ya nuhun atuh mamang, amun kitu mah mamang teh gede jasana geus nulungan ka bapak budak. Syukur, kuring mah syukur bagja liwat saking sarta kuring percaya ka mamangnya. Kartosiri bakat kusugemah hate. Kitu di bubati jeung anak-anakna sarerea sukabunga sabab sanggeus datang karta kadinya. Di imah teh asa haneuteun asa boga gunung pananguhan. Jeung di karta dina ngadang ngadongeng ngeteh pikaseurieun maklum atuh. Tangga gue ngomongnya, logatnya lain logat Sunda. Sabot kering-ngariung kitu gerung-gerung ayah sedan asup kapakarangan. Koreng Sugana nuka kara datang puguhwe anak-anak nak menicaru ringhak. Pahila-hila muru kata pasrek bapak gembapana. Malah buwati oge nutur kembet asa sono kasalakinan tas mulang di Jakarta. Bagi ya apana? Kumaha salamat? Buwati mapag bari imut kakara ayeuna sumeah kasalaki mata kresep jeung kayungyung. Alhamdulillah bu salamet. Teuh kurang naon-naon kumaha di dieu? Biasa biasa we apana teh naon-naon mah kalebet asupa. Buwati ngaleng salakina dituturkeun ku anakna nutilu. Geus dariuk dina kursi di tengah imah. Ari Karto singernaker nempo nunungan datang teh kuat nyadiakeun cai enteh. Tunggu mantuan mawaan balanjaan tina mobil. Ah, bu, itu pagawai nu dijanjikan ku bapak teh. Aya milik bisa tepung jeung jelema bagur jeung sopan deui. Pikasieun sote beuleutna jeung ngomongna mata kresep di etaku. Logatna lah bapak mah. Da kitu aya sunana mah lemes ngan eta logatna. Logat urang wetan. Dari hatena mah hade deui jeung nurut jeung sopan. Sugane betaheun di urang di dieu. Juragan Sugana bari nunjuk ka Karto tuluy ngalaan sapatu. Ibu geus ngobrol jeung manehna malah bieu teh ka kararengse medar pangalamanana. Nah laras kitu bapa teh kantos aing nodong. Buati panasaran malah anakna tilu ge raung naranyakeun ka Sugana perkara nu didongengkeun tadi ku Karto.
Juragan Suganda sabada ditanya ku jadi pamajikanana tuluy ngadongeng. Bener Bu, bapa ge hampir cilaka atuh. Lantaran di jalan bypass dipegat ku dua jalma, nu tetelah jahat jeung telenges. Bapa teh tepati sidik kana rupa nama sabab harita teh peuting ukur kacangan ku lampu jalan anu kaparengan rada jauh. Jeung ge gugup eh pokona mah ngan untung dina kaayaan warit ku jugujug anu datang we. Sarta langsung nampilingan musuh nepi ka pating koloyong atan. Harita bapa geus teu kuat ngalawan. Malah mah tubuh deket panto mobil. Punuh kain mopeng nepi ka seueul. Tapi kaburu sadar. Da musuh pating kuno puruk ditampilingan ku mangkarto. Akhirna mah nu jahat teh kalabur, bapa salamet. Cek Suganda bangun reueus sabab boga pagawe nu tetela jago. Da urut bajag laut buka sofor. Ini mata ketir ngupingkeun ge pala tapi salios lah. Da parantos salamet ayeuna mah. Nangka payuna sing waspada bisa aya naon-naon deui sapertos kitu. Eh, bilih parantos atuh ieu urang-urang tuang sasarengan pa parantos sayagi. Buat tinangtung geus teh sabar hayang nyobaan pasakan kartu. Eh nya, bapa geus lapar teh. Tisub candahar. Nah, saha masak ye mang kartu? Suganda api-api padahal mages nyaho. Jeung nadai teh lapar teh siung da geus sibuh dahar di restoran jeung mimin. Tapi ngarah teu dicuriga kapaksa milu dahar deui. Apan Mang Karto masak teh sagala rupina para sareungse juga rah urang ngariung sakantenan. Bring sarerea muru ka tempat dahar. Gugdek ngariung-ngariung meja kalayan teu loba catur deui brak dalahar balake cerakan. Meuli saregut da puguh lapar jeung deui teu nyalahkan. Tetela pasakan karta teka pake sererea ngarasa bunga. Ari karta geus beres ngakutan balanyaan tuluy asup ke dapur. Sarta ngareret kalukeur balake cerakan dahar. Panasaran reg-rareg heula pok nanya bari melong. Wah kumaha pasakan mang teu perantos ka angkokan. Upami aya kakirangan malah engkel saurkeun. Mang mah teu acan terang ka sedep juragan budak. Kapake mang, bener kudu kieu masak teh nya. Lah, tetela mamang mah ahli kana masak. Sabaraha taun pangalaman teh mang? Buati marah mah ibuna. Hatena sugema boga pagawe anyar nu singer kana gawe. Prantos ngalami hampir 4 taun janten juru masak di kapal. Lumayan we tapi itu tiasa teuing kan. Karta reueus. Ih, paingan atuh pasakan mamang maraos. Suganda mah ukur imut ngadengi kitu teh jungjung dahar meningaliman. Beuteung geus asa meneyang sabab anyar keneh tas dahar di restoran jeung mimin. Tapi teu geruh ngakuna mah candahar we kapaksa dieusi-eusikeun kana beuteung. Ti harita karta tetep tumetep digawe di juragan Suganda. Pagaweanana kapake ku ngarudak nepi ka resep. Sabab karto mah henteu puhungan, henteu dalik-dalikan jeung tarabaha najan titah naon-naon oge. Ditambah deui ku sipatna nu hade jujur jeung tulaten kana pagawean sarta resep hareung ngabeberah ka barudak nutas cape. Buati sugema hatena ka karta mah tara rewel, tara loba omong, sabab pagawean tara kudu ditu eta. Karta hideung kumaneh atuh teu kudu cape ngatur. Sabab karta geus ngarti kana tugas. Tadi masuka nage hari wangun bisi karta teu betaheun pedah buati rewel. Cag tuna heula kaayaan karta, ayeuna urang malikan deui lalakon Suganda jeung mimin. Harita poe nu geus dijanjikeun. Suganda geus teu meunah cicing salengsena migawe pangtugas di kantor. Buru-buru bebeja kanu aya di dinya yen rek balik ti heula da aya perlu. Sanggeus sagala rupa rengse dius kana sedan ngajug-jug ka cicaheum rek nyampur mimin anu geus lila ngadagoan. Muga-muga we teu aya halangan lah mimin sing nyampak di tempat anu dijanjikeun teh. Aya kapala anu rek ngurur deui sabab geus bulat kayakinan. Yen pamajikan aing moal bisa dirubah adatna. Seger ge kursa keuding supaya kitu bakal balik deui ka wasasari. Kitu ceuk hate Suganda bari jongjong nyupiran sedan maju ka wetan. Suganda geus boga hiji putusan yen rek neruskeun hubungan jeung mimin. Teu mikirkeun yen mimin teh boga keneh salaki oge teu mikirkeun yen manehna sorangan boga pamajikan. Ieu pamadegan teh akibat sikep buatinu teas jeung gurat batu baru karena Suganda nekat. Namun
ngajudkeun sangkaan bubati nu tadina terangnya lewer jadinya lewer nyaan sabab dituding terus-terusan. Ari sugana apan manusa nukeun aku obah gingsir. Nute tetep dina hiji pasipatan najan kuat iman jeung pageuh nyakal pamadegan oge lila-lila magoya. Mana komo datang gogoda ti luar sifat na ti mimin anu geus lila hayang ngejati salaki geus teu betah hirup sangsara. Puguh jiga nu lapar dibere dahar sakali nyodorkeun teh terus dirontong. Gancangna sugana tepi kana dijug-jug tetela teu nyalahan. Mimin geus nyampak didinya keur diuk bari nangeuy gado. Katempona mata kuatir sabab jiga nu keur ngalamun loba kabingung. Min, kunaon ngahuleung bae? Bingung. Cek sugana ti tukang atuh meni ngarenyag mimin teh ret ka tukang tuluy cengkar. Ih, sok ngarerewas manawi teh saha? Yukang ah. Mimin geus teu sabar hayang geura indit ti eta tempat bisi ka nyahoan kunu wawuh atawa bisi ka pergo kudarta. Hayu min akang geus sadia pikeun miang. Buanana arasup kana sedan mimin ngarasa lugina hate. Sabab di daguan teh akhirna mah datang kalayan teu laloba omong, dieu sedan teh maju ningalkeun cicaheum. Rek ngajug-jug ka Lembang sakumaha nu geus dijanjikeun kamari. Urang gancangkeun carita di jalan teu dicatur, kocapkeun geus tepi ka nu dituju. Sedan eureun di hiji tempat anu negla handapeun tangkalak anu nupuk. Ngahaja eureun di dinya ngarah laluasa ngobrol. Moal aya nu ngisi kudi. Kanu sejen bakal diskunu sejen bakal disangka nukur piknik keur ngararasakeun nikmatna alam nu endah di pagunungan. Di diwenya minyak dah moal aya mah geuleuh lah. Cek sugana mimiti nyarita diuk padeukeut-deukeut jeung mimin. Mun abdi geus satuju pisan Kang ongko raos deui ningal pamanangan anu sakitu saena asa seger jeung tumanina. Namun atuh akang geus moal kagok ari kitu mah kumaha teh salajeng nanya. Ih. Eta mah bade kumaha akang? Mimin kalah kamalik nanya. Kiamin akang teh geus asak mikir sarta geus nyokot hiji putusan. Yen akang bener-bener rek ngajalankeun rencana nu kungsi dicaritakeun ka mimin teh. Taina ngahaja akang teh padami rek ngasakeun rencana. Kumaha mimin sadia? Cik sugana tegas. Ngarasa risi atawa kapok boga rasa yen mimin teh geus montel ka manehanana. Ariba abdi mah istri Kang dulang tinane sareng paripaos ge. Mun kedah tegas sareng yakin mah akang. Na kumaha salajengna? Akang hayang ngawujudkeun cita-cita urang teh, hayang ngahiji laki rabi secara resmi. Sabab akang geus teu kuat ngahiji jeung nu ayeuna. Asa teu tentrem jeung asa dijieun kuda, cape gawe teu kapake. Tah kitu tujuan akang teh. Kumaha Karti? Thank you.
Mitra kaum dangu, Mimin ngahuleng asa dina pangimpian ngadenge pangakuan Suganda nusa kitu jentren. Ari sabab kakara harita tepung jeung hiji lalaki anu pate kadanana jiga nu bener-bener buleud teu kagok dina nemerakeun niatna. Nah, kalah kang ngahuleng, aya keneh halangan atawa teu satuju ka akang? Kang Ganda, eta rencana kalintang saena sarta abdi mah moal tiasa nolak kana maksad anu sae. Nanging sing emut abdi teh gaduh keneh salaki. Akang kagungan istri, nah kumaha ngajalankeunana abdi mah bingung, Kang. Mimin tahan harga. Padahal hatena mah surak sabab perkara lalak salaki mah teu dijieun burat. Babara ieu ngaleupaskeunana kitu ceuk pikirna komo perkara suganana boga pamajikan mah geus teu dipake pikiran, sok sanajan manehna dicandung oge, manehna dae. Bener akang boga pamajikan, Mimin boga salaki. Ya teh hiji halangan nu kacida beuratna, tapi najan sakumaha beurat oge, ari urang geus asa rencana mah, asana moal matak jadi masalah. Ayeuna mah tinggal putusan Mimin we narek narima kana ajakan akang atawa moal. Mun ulah rek lamun arek ulah asa-asa urang sakalian resmikeun. Teu kudu dilalila lah, moal da moal puguh deui tinggal putus nepi ka dieu we. Cek Suganda manehna teu panjang mikir bener-bener geus nekat. Kang abdi nampi lahir batin malih manganuhunkeun pisan ka akang nu kersa nulungan ka abdi nu keur tungara. Cacak mun teu aya akang mah duka kumaha nasib abdi teh. Kiwe meureun salamina. Cek Mimin bari ngaleng leungeun Suganda. Awak ngarane kana awak Suganda atuh meuli ratug jajantung Suganda teh asa ngora deui. Ieu mah Suganda asa ngora deui. Jadi kumaha putusanana? Suganda api-api can ngarti. Abi masa janji ringan, nanging. Nanging kumaha, sok sebatkeun janten halanganana. Perkawis buati kumaha, sareng badai dikumahakeun abdi teh. Nah badai didamel nu kadua, tanapi nu sepuh di kaser heula. Atuh sajabi ti kitu, kedah kumaha ngaleupaskeun diri abdi tina cangkerman salaki abdi. Ayeuna giliran Suganda nu ngahuleng. Teu gagabah dina ngajawab sabab lain masalah enteng-enteng ieu teh tangtu ngalibetkeun anu sejen. Nyatana Buwati jeung Darta nu yakin bakal jadi korban kasarakahan Suganda jeung Mimin anu nekat. Saeuna mah keser heula nu sepuh supados urang janten jongjon moal aya nu ngaganggu. Atuh sajabi ti kitu upami akang tetep ngahiji sareng Buwati, taya hartosna kikian oge keukeuh wae pusing, Kang. Mimin ngojok-ngojok kana teu bener da memang kitu kahayangna, Min. Eta mah bagian akang pikeun ngarengsekeunana. Keun ulah dipikiran nyaho beres we. Nanu jadi kasusah akang kumaha carana sangkan Mimin leupas ti Darta. Sabab ari akang mah bisa wae ngabohong ka Naib. Yen akang terek nyalung, ari Mimin pan teu mungkin. Boga salaki dua jadi mah kudu dipikiran teh ti heula Mimin. Kitu tapi kumaha atuh? Mimin kalah kamaliknanya. Kiwatunya. Mun Mimin bener-bener rek nurut ka akang sarta rek sapapait sapamanis jeung akang, mira mental diserahkeun ka Darta. Carana kumaha we, akang sanggup nanggung waragadna, asal Mimin bebas. Tapi kumaha alesanana, Kang, da abot atuh. Mimin bingung, ya atuh aya hiji perjuangan teu abot. Aya mah tinggal mikiran diri urang we. Narek sanggup atawa henteu, mun aya cita-cita hayang ngarubah nasib, kudu sanggup nyanghareupan resikona, tah kitu. Cek Suganda beuki tegas terus-terusan nyuruhan ka Mimin sangkan ngaleupaskeun diri ti Darta. Mimin teu buru-buru ngajawab deui. Manehna muter neangan akal sangkan bisa hasil maksud. Ka Suganda memang berat sebab geus karasa belana, karasa rejekina, werena meni totomplokan, meni bro-broan. Teu aya itung-itunganna atuh sajabat ti kitu kabita ku kabeungharanana hayang ngawasa kana harta bandana. Suganda boga perusahaan maju, tangtu hasilna gede. Ya ieu pisan ngagoyahkeun hate Mimin. Nepi ka tega hianat kana jadi salaki. Komo ayeuna ngadenge omongan Suganda kitu beuki masket bae. Kumaha Min, sanggup atawa henteu? Mun sanggup syukur, mun henteu teu naon-naon sabab akang muang masa. Akang moal daek ngahiji jeung Mimin, lamun Mimin can lesot ti Darta. Sabab eta teh salahna bakal sababaraha lipat.
Ayeuna oge mun inget kadinya mah salah kabina-bina, tapi bongan Mimin we geus minangdal kerudian Mimin teh geus teu suka ngahiji jeung Darta. Sabab hirup teh saya unakna, ngan kieu jeung kieu we. Dayeuna mangsa napikeun ngarubah nasib, narek kumaha cing? Ceuk sugana. Kang Darta memang teu tanggung jawab ka pamajikan, taun-taun rumah tangga ge teu aya pisan hasilna. Memang leres teh Kang, da kitu kanyataanna. Tah kumargi kitu kan abdi bade usaha sate kapola. Sangkan abdi bisa papisah jeung Kang Darta. Sejamin tadi serahkeun we ieu keneh. Cik Mimin tegas, plong hate sugana ngemplong muni asa copong. Tah. Lamun kitu akan nganti-nganti bejana. Nah hasil atawa henteu. Mun geus hasil akan rek gagancangan nepungan sepuh Mimin rek ngalamar. Mimin teu panon cahayaan lila-lila gabrug ngarontok ka sugana. Kaayaan jemplingan ketuk jajan tunggu rame dag digdug. Renghap napas kaya kerepu kadengi. Sugana jeung Mimin geus nalingakeun geus nalikeun janji. Nyangreudkeun pasini. Duana narek satia hayang ngahiji. Manehna pasini janji pasang subaya. Pikeun ngahiji rumah tangga. Angin leutik ngahiliwir nyaksian keur silih tamplokeun ka deudeuh. Manuk krecet disarada jiga nu surak nu bunga. Nempo jua jalma nu geus hasil nalingakeun janji pasini. Nalikeun harita kaayaan beuki bengras, panon poe geus aya luhureun embun-embunan gunung, molotot ngalelewaan kanduaan. Teu nyiceup-nyiceup kawas nu hayang seubeuh neuteup. Sabab moal lila deui rek ampih ka tempat nu geus matu, wanci magrib mungkas poe. Min, sakitulahnya babadabian poe ieu. Kang, mun geus aya putusan akan rek datang ka sepuh Mimin. Rek terus terang ngalamar sarta yang buru-buru resmi, mun aya naon-naon telepone ka kantor akangnya. Omat ulah kumawani ka imah ieu bisi jadi gangguan kana rencana urang. Ceuk sugana nyarita deui panoneuteup ka Mimin anu beuki herang ka tempona. Nah, ngakang abdi bade satia ka akang sarta bade tungut kana kasagala rupi amanat. Dan ke nomor teleponna sing jelas Kang sarta kedah pukul sabaraha nyambungna. Cik Mimin bari imut panon ngadelek. Ya, antawis jam 8 ugi ka jam 2 siang Kang Du akang aya di kantor. Upama aya nu naroskeun bejakeun we ti relasi kitu. Sabab di kantor aya asisten duaan sok narima telepon. Mangga sadayana ka hartos ku abdi ge ayeuna kumaha? Cik Mimin, ayeuna urang mulih we. Margi tos wonten ieu tu panon poe geus tunggang gunung. Sakedap deui magrib ya urang ka Bandung. Sugana cengkat para mitra Mimin oge milu cengkat bangun lalia betah keneh paduduaan didinya tapi da nya geus burit moal hade mun cicing bae didinya. Waktosna see para mitra sadaya dugi ka dieu bae heula dongeng. Enjing urang teraskeun deui carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-42. Dina bagian ka-41 mah urang cekapkeun deui ka dieu. Mangga wilujeng kantun bae. Permios.